salamtu alaika ayyuha sayyidul kadiyas ajibni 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 anta wa qudamuka wa a'inun fi jami' ya iwa bihamil abimati wa bisayyidina Muhammadin alaihi salatu wassalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Hadratul mukarramun wal muhtaramun, para kiai anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala, sadayana tim Bapak Wakil Bupati Kabupaten Sukabumi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala, hadirin tamu-tamu undangan anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, urang sadaya parantos tiasa kempel di imah palah anu mulia, nyumponan nyumponan kana panggulemna sohibul bait di dieu nyaeta Bapak Wakil Bupati Sukabumi anu ku urang sadaya sangat-sangat dihormati. Oke, alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, urang sadaya dikawit acara di kawitan dugi ka ayeuna aya dina kalancaran. Para wargi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala, saurna teh kanggo ngalebetan kana waktos ngantosan kasumpingan Bapak, insyaallah sim abdi bade nguningakeun sababaraha hal anu berhubungan sareng tugas urang sadaya nyaeta katakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Para wargi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala, perkawis takwa eta gampil dina nyarioskeunana, sesah dina ngalaksanakeunana, bahkan seueur jalmi teh anu terang naon nami tambuh naon rupi leres. Takwa eta ngarupikeun hal nu teramat sangat penting dina kehidupan urang, sehingga bakating ku penting-pentingna takwa Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'anul Karim nguningakeun perkawis takwa dugi ka dina 150 ayat. Aya 150 ayat anu nguningakeun perkawis takwa. Hal ieu ngabuktoskeun
bahwa takwa eta ngarupikeun hal nu teramat sangat naon penting nu mawi seueur dicarioskeunana seueur dianjurkeunana ku Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an. Da upami teu penting mah moal dianjurkeun wae, moal dicarioskeun wae keur naon nyarioskeun ge ka bau naon. Terus teu ka bau sungut. Terus nu mawi dicarioskeun wae hantem sapertos ayeuna bade pil naon nih. Mungkin nya aya ari aya pilkada nih dina TV nya. Hantem dicarioskeun, hantem dibicarakeun. Ingat, leres. Nu mawi kitu ge eta perkawis teh ngarupakeun hal nu teramat sangat naon penting. Upami teu penting moal dicarioskeun wae, moal dianjurkeun baik. Sapertos takwa ieu. Namun neme diuningakeun takwa seseueurna jalmi. Tapi mudah-mudahan tong seseueurna nya. Entong bahasana tong kitu atuh. Kadang-kadang jalmi teh perkawis takwa terang nami tambuh naon? Tambih rupi. Leres. Bahkan gampil nyarioskeun. Nyarioskeun mah gampil. Geningan dina naon? Dina ikrarnya. Kami insan yang bertakwa. Leres teh. Kami insan yang bertakwa kepada Tuhan yang Maha Esa. Bari teu nyaeun takwa na naon? Tuhan yang Maha Esa na naon? Leres. Mohon. Sakitu. Jadi eta mah sanes takwa nu kitu mah nya. Takwa panginten. Mohon. Nya naon ari takwa? Naon sababna kitu nya? Naon sababna nu mawi takwa hanteum gencar dicarioskeun bae dina Al-Qur'an? Margi saur ulama at-taqwa asasu kulli khair. Takwa eta ngarupakeun modal dasar dina setiap kasayan. Takwa eta ngarupakeun dasar, ngarupakeun modal tina warnani kasayan. Jalmi tiasa berangkat kana pangaosan kusabab dina manahna naon? Takwa kasaha ka Allah. Lamun takwa mah wah lewatnya. Boboro hayang init kana ngaji. Boboro hayang ngadengekeun kana pangajian. Initna oge ugah. Leres teu? Lamun dina manahna teu aya naon? Teu aya takwa. Urang berangkat kana berjamaah, berangkat ka masjid ngalaksanakeun salat fardu. Sinareng rupa-rupa salat naona sunatna kusabab dina manahna naon? Dina manahna takwa. Lamun dina manahna teu takwa mah bebujeung init ka masjid di imah ge sanget ngalaksanakeun naon teh salat. Leres. Boboro mah salat sunat, salat fardu na oge kumaha? Wegah. Lamun hatena teu naon? Henteu takwa. Urang sadaya tiasa ngagungkeun kana medalna Rasulullah. Tiasa ngagungkeun kana siarna agama Islam. Tiasa ngagungkeun ka masjid, pasantren, musolah, pangaosan. Leres? Sareng sarana ibadah anu sanesna. Tiasa ngagungkeun ka para wali, ka para ulama, ka para nabi, ka para rasul, kusabab dina manah urang aya naon? Aya takwa. Nu mawi saur Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yu'adzim sya'airallahu
Sya'airallahi fahiya min taqwal qulub. Saur sebahagian ulama minna teh dininya min taqwal qulub teh min ibtidaiyah. Jenten sahabat-sahabat jalma anu ngagungkeun kana syiar-syiar agama Allah Subhanahu wa taala. Eta teh bibit buitna teh min taqwal qulub kusabab manahna kumaha? Manahna takwa, aya takwa dina naonna? Dina mana? Dina mana? Leres. Numawi takwa teh jelas ngarupakeun hal nu teramat sangat naon? Penting numawi Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an nganjurkeun takwa dina sababaraha ayat duika dina sababaraha ayat 150 ayat itu bilih sim abdi lepat keroknya hilap etang kunya lira dina Al-Qur'an leres nuhun nya naon atuh ari takwa supados urang teu tambuh naon teu kenal naon rupi tambuh naon kenal naon nami tambuh rupi saur iman Imam Abu Yazid Al-Bustami nu disebat takwa teh nyaeta man idza qala lillah wa idza amila lillah nu disebat mutta'in jalmi anu naon anu takwa nyaeta jalmi anu di mana-mana nyarios karena Allah di mana-mana midamal karena Allah janten teu pati-pati nyarios angin karena Allah oge teu patos-patos midamal angin karena Allah tara nyarios angin karena Allah tara midamal angin karena Allah baik janten setiap rengkak tingkah paripolahna teh janten naon baik ibadah baik sok setelkeun sareng urang. Urang tos tiasa kitu teu acan. Urang tos tiasa kitu teu acan. Upami urang teu acan janten takwa teh leres sesahnya. Sesah kacida teu gampang. Janten leres takwa teh gampil nyarioskeunana, namung sesah ngamalkeunana, bahkan kadang-kadang jalmi teh teu terang-terang acan. Lamun nyarios aya ge takwa ka Allah nya naon ari takwa? Leres. Upami ditaros kitu kadang-kadang babak bebe nya. Babak bebe. Eta menurut sebahagian ulama nya eta menurut Al-Imam Abu Yazid Al-Bustami. Menurut sebahagian ulama nu disebat takwa teh neta menurut Imam Ad-Daroni naon ngawitana teh nu disebat takwa teh nyaeta man alladzina kitunya nu disebat takwa teh nyaeta disebat muttaqin alladzina nazaa Allahu an qulubihim hubbash shahawat nu disebat muttaqin jalmi anu takwa teh nyaeta alladzina nazaa Allahu an qulubihim hubbash shahawat jalmi-jalmi nu tos dicabut ku Allah tina manahna cinta kana kahayang nafsu janten setiap cariosana teh sanes bijil tina kahayang nafsu sanes bijil tina nafsu setiap pada melana tingkah rengkak paripola sanes jadi sanes kadorong tina naon tina hawa nafsu leres sami sareng nuti payun berarti janten ucap tingkah rengkak paripola teh semata-mata karena naon wae karena Allah wae nyetel teh sareng urang kadang-kadang pan urang mah sholat ge lain karena Allah. Leres. Sholat ge karena naon? Nafsu. Leres teh. Muhun. Kadang-kadang urang mah ibadah ge karena naon? Nafsu. Gitu.
tahnu disebat jalmi anu takwa mah alladzina nazallahu an qulubihim hubbas syahawat. Jalmi-jalmi nu tos dicabut ku Allah Subhanahu wa taala cinta naon? Kana syahwat, kana kahayang nafsu jauh tina manahna. Ente mujawaja. Janten tebih manahna teh tina aya naon? Cinta kana syahwat, kana kahoyong nafsu. Said Ubay, seorang sahabat, kantos ditaros ku Said Umar. Dina waktos harita mah Said Ubay teh kalebet kana sahabat anu senior, senior sahabat. Kantos Said Umar bin Khattab Al-Farruq radhiyallahu taala an tumaros ka Said Ubay radhiyallahu taala an. Saur Said Umar, Kang Ubay, mun urang Sukabumi mah kitunya, nya naon ari nu disebut takwa? Said Ubay ngawaler. Sahur Said Ubay, Said Ubay ngawaler ka Said Umar ku pertarosan deui. Sahur Said Ubay, naha anjeun kantos mapah nyebrang ka hiji tempat anu dipinuhi ku cucuk kuduri gitu. Saur Said Umar kantos we kantos mah bahkan sanes mung saukur kantos tapi sering karena mian lagi pan Said Umar teh tentara nya oh jenderal oh. Saur Said Umar kantos we kantos mah bahkan sanes mung saukur kantos tapi sering. Said Ubay balik naros deui saur anjeunna kumaha mapah anjeun kana eta tempat. Saur Said Umar tantos sim abdi penuh dengan kehati-hatian dalam setiap langkah. Dasieun kanaon? Dasieun kanaon? Kanaonnya? Saur Said Umar naha kantos anjeun mapah menyeberangi hiji tempat nu dipinuhi ku cucuk kuduri ku onak. Saur Said Umar kan kantos mun ayeuna mah meureunan lain cucuk nya. Tapi naon tentara mah nyeberang teh kana naon? Ranjung. Leres, kana ranjung. Kitu. Saur Said Ubay kumaha langkah anjeun? Kumaha sikap anjeun dina menyeberangi kana eta tempat? Saur Said. Naon? Saur Said Umar sim abdi penuh dengan kehati-hatian dalam setiap langkah. Dasieun ka naon? Acuga. Tadi mikir ngalamunnya. Diulang ya, adena ya siaran ulang. Dasieun ka cuk? Kacuga. Lamun urang nyebrang ka hiji tempat nu pinuh kunaon? Urang jauh ku cucuk. Tentu urang hati-hati dalam setiap langkah. Saur Said Ubay tah nu kitu teh naon? Takwa. Takwa teh nu sapertos kitu. Gitu. Ya hapunten ya sim kuring kana da ngawur nyarios teh. Teu patos sehat ieu teh. Teu patos sehat. Saur Said Ubay tanu kitu teh takwa. Takwa teh sapertos kitu. Janten takwa teh naon? Hati-hati dalam setiap langkah. Janten ucap tingkah rengkak paripola urang teh penuh dengan kehati-hatian. Sieun naon? Sieun salah naon? Langkah. Sieun salah ucap. Leres teh? Sabab langkah urang, ucap urang, tingkah rengkak paripola urang ieu teh bisa membahayakeun ka diri urang. Lamun urang kirang hati-hati bisi tiba karena naon? Dosa.
ucap tingkah rengkak paripola urang teh leres. Da ucap tingkah rengkak paripola urang teh dihisab ku Allah Subhanahu wa taala. Gambaran jalmi anu takwa sapertos Imam Abu Hanifah rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi amin. Imam Abu Hanifah tarawantuneun anjeuna ngiuhan di bumi na jalma anu eta jalmi teh gaduh sametan ka anjeuna. Kitu. Imam Abu Hanifah, Imam Hanafi tarawantuneun ngiuhan di soronoi bumi anu nu gaduh bumi na teh gaduh sametan ka anjeuna. Naon margina? Kantos ditaros Imam Abu Hanifah saprotos kitu. Naon sababna nu mawi salira tarawantun nyuhan? Di eta naon? Di eta bumi saur Imam Abu Hanifah bisi tiba kana riba. Kitu. Bisi tiba kana riba. Margi saur anjeuna kullu qardin yajurru naf'a lil muqtarib fahuwa riba. Hartosna setiap nambutkeun anu narik kamanfaatan kanggo jalmi nu nambutkeunana eta riba disebutna. Kitu. Jadi nu mawi anjeuna teh wantuneun teh paur anjeuna wani nyiuhan teh pedah si eta boga naon? Utang wawan ieu naon? Nyaram sanajan golodogna kanaonan? Ka kotor, kotoran. Leres. Kitu. Imam Abu Hanifah kantos anjeuna ti sorodot bade ragrag murang ka hiji sumur. Namina ge sumur galian nya. Sanes anjeuna teu ati-ati. Ngan ari sumur mah geuningan digali teh seueur keusikan nya, seueur barangkalan. Leres. Janten anjeuna mapah teh kana eta tempat nyorodot. Da ati-ati ge aya nyorodot mah, nyorodot we. Nya, leres. Muhun. Teu tiasa diubaran ku ati-ati nyorodot mah. Leueur mah nya. Mun inca kana barangka sorodot lebet kana sumur Imam Abu Hanifah teh bade ngolean anjeuna muntah. Katingalieun eta hal kajantenan ku batur. Engal batur teh kumaha? Bade nulung, nulungan. Saur nung bade nulungan teh sok cepeng tah panangan abdi. Cepeng panangan abdi. Bade diangkatkeun bade ditulungan. Saur Imam Abu Hanifah kumaha? Kehilah saur Imam Abu Hanifah. Yeuh teh sanes hayuh mangga kehilah. Nah anjeun pernah ngaji ka Sim Kuring. Saur Imam Abu Hanifah itu. Nah ieu teh make naros kitu. Jawab heula saur Imam Abu Hanifah teh. Nah anjeun pernah ngaji ka Sim Kuring. Saur eta jalmi teu. Atawa anak anjeun pernah ngaji ka Sim Kuring, incu anjeun pernah ngaji ka Sim Kuring. Kerung eta jalmi teh henteu. Atawa bapa aki anjeun pernah ngaji ka Sim Kuring. Saur eta jalmi teh henteu. Nah mae Imam Abu Hanifah tiasa dinaon tah? Diangkat. Keresa ditulung, ditulungan. Tah eta ati-ati na Imam Abu Hanifah, Imam Abu Hanifah. Naon sababna nu mawi Imam Abu Hanifah? Teu wantuneun nya. Henteu engal buburu kumaha tah? Nyekel kana pandangan eta jalmi alimeun dinaona ditulung, ditulungan ka kalah tataroseula bakal tingku ati-ati na anjeunna. Pahur nu nulungan teh sahana muridna nu pernah ngalap manfaat ilmu di anjeunna bakal tingku embung-embungna ilmu dibayar di alam naon? Di alam di alam dunia. Teh hebatna Imam Abu Hanifah. Mudah-mudahan sing tepa ka urangnya. Amin. Teta gambaran tiang tawis gambaran jalmi anu naon anu tak anu takwa. Bina mungsa kitu kanggo nyelam di sim abdi mudah-mudahan sing aya manfaatna kanggo sadaya. Amin ya Allah. Lupina musak itu nu tiasa disangkeun ku Si Mabdi, mudah-mudahan sing aya manfaat sinareun faidahna kanggo sadaya. Billahi taufik wal hidayah.
Waalaikumsalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengna ieu acara urang salajeng wae ka Bapak Haji Hendra. Mana waktu sudah tepat di sana tim teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah wassholatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa mawalah. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabih al-karim wa asdaqul qawlin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tinggal ngebel terus ayah 4 kali 5 kali nah. Oh iya deh kalau ini Pak Hendra cerita abdi tuju di Curug banyak kaparakan salam banyak kaparakan salam bentar gue cerita salam mereka sadayana bentar dan biasa nah giran dan mereka nah apa yang saya terlalu bilang itu di itu rumah ada di kamari itu teh hanya gitu dan ninggalin jalan balik itu ketika tanggal 30 itu menipu bingung itu yang ditinggalkan jadwal mudah-mudahan lengkapnya bapak-bapak oke ibu oke mudah-mudahan kalian para pas biasa hadir kalian ke tempat ada napisan mudah-mudahan sadayana disehatin oke dirahmatkan Allah Subhanahu wa ta'ala kalau resan panggilan ayana berhadapan sarang sasi maulud mudah-mudahan lengkapnya kasih maulud ye Allah dijadikan mulai lahir nah orang dina dalam rangka kesuksesan karena disebab mauludnya bahasa tantri imam bisa dijadikan isi makmur kan? Nah isi makmur jadi anu dilahirkan dimana-mana anu dilahirkan lain ulama dan nulis dilahirkan jadi dilahirkan anu dilahirkan urang ieu intina setelah dilahirkan ku Allah kalam mulia bari dilahirkan tina perjalanan hidup anu sedemikian rupa urang anu atas mengalami urang teh aya nu 40 tahun abdi 40 tahun pak jadi kadang-kadang dia 40 tahun 440 kali ngalaksanakeun bulan teh mereka tinggi-tinggi ketika ngalaksanakeun pelaksanaan anak dugi kateun ngalaksanakeun sok sambutan sok ngobrol di depan masyarakat dina acara mauludan kapungkur nuju benten pawanya kapungkur satu acan jadi anggota dewan jadi berhadapan sareng masyarakat aya mauludan aya raja bante sapina anak lo sapina di sisi lain apa kapungkur Aritos jadi dewan mah lain di Bali jadi di orang teh guru jeung amplop na cenah kita ku ayana kitu jadi aya perbedaan tapi mudah-mudahan dengan perjalanan seperti ini abdi ge pindah saleres namanya ieu perencanaan setiap minggon diayakeun di rumdin teh majlis taklim. Sabab para bapak ieu teh cara aya nu liberal aya paedah mamadan yeung Pak Ustaz dari ka dieu. Jadi urang ceteh hanyetkeun ieu teh lain sasaha da rumah urang kitu. Menangin rakyat gitu. Menangin rakyat sok urang riuh we. Ada tah kapungkur abdi tujuh sarang kemah itu di pendopo juga neng kemah 2015 bang pindah ke pendopo gitu jadi dia cara anak orang ayah ke pengajian anak
yakinna urang doakeun urang pimpinan urang da panginten pawangun masih ngajalankeun tugas ka Agustus 2015. Panginten aya waktu 1 tahun setengah lah kira waktu. Jadi 1 tahun 7 bulan aya waktu kanggo ngalaksanakeun memegang amanah, mengemban amanah tugas sarekatna tim bapak-bapak anu milih hakikatna ti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dijadikeun ku Allah pimpinan anu bijaksana. Ya bahasa cek Rasulullah sama khulafa ar-rasyidin, pemerintah anu yakin betul-betul bijaksana. Sabab menciptakan pemimpin anu bijaksana teh pemimpin anu pilihan rakyat nu ikhlas. Lain pimpinan rakyat anu teu ikhlas. Seueur para bapak pimpinan rakyat anu teu ladang ikhlas. Jaladangna bapak-bapak memang joglos teh di beda-beda teh lah. Jadi teu ikhlas. Jadi mana-mana teu jadi pimpinan ge mah teu ikhlas jadi pimpinan teh. Nya saaya-aya rezeki nu hasil jang para bapak teh beureuh ieu teh jang para fakir jeung para miskin dicokot teh kumaha dan teu ikhlas tadina. Nah, para bapak ayeuna abdi nyeuhkeun ka para ulama, oke para masyarakat urang-urang mudah-mudahan umpama kieu pawabu nyalonkeun 2015 hayang teu kelebah hasil sing jadi pimpinan anu jadinya akar ayatna. Nya akar para ulama. Panjebutkeun lagi ulama walumaro teh kanji lain. Pemerintah dia kali ulama teh seperti dua kaki. Lamun ayeuna alim ulama mah bisa-bisa jeung para kiai rek kumaha sok lupa. Tos jadi ieu kaki ka belah kanan ieu teu sabeulah aya ka belah kiri sok mah bener lah jalanan aja. Tah ngatur negara, ngatur wilayah, ngatur daerah lamun teu dibarengan jeung para alim ulama moal bener. Moal bener para bapak. Ngan meureun sakitu wungkul abdi ngabarah teh lamun ayeuna hayang bahasana kan ari ulama anu ulama mah pamajikanana ari pamajikan salah dina ngan mudah-mudahan we santos lamun dijadikeun bupati 2015 ti ayeuna malah nyaahna ka para ari ulama teh seperti nyaahna salaki ka pamajikan. Amin. Tanggung jawabna salaki kan jadi pamajikan. Di pakaian, di paraban, di imah kira-kira gitu batunya. Ya atau kira dia jeung keneh lah ana di bere modal, di bere usaha supaya kiai teh bisa usaha. Dari ilmu mah teh satuku ka bieu dina sirah keur ngajalankeun ekonomi syariah mah da kapungkur abdi di Saudi ge 5 tahun teh di unggul kuro teh jurusan teh ngambil jurusan syariah ekonomi perbankan syariah gitu. Jadi lamun bahasa aja nanti ngobrol ilmu ekonomi syariah mah da teu kudu make mang ngajukeun insyaallah lah gitu. Insyaallah. Teras panginten para bapak dibarengi abdi gaduh saalit panginten pengalaman di DPRD ayeuna panginten tosa hampir periode. Ya mudah-mudahan upami ke depan Pak Wabu janten bupati ngadampingi beliau nyuksesi beliau sampai 2020-2025 dua periode kuduna teh ayeuna para bapak lamun aya karena lamun karasa kukin ya 2015 teh ieu karasa ku Pak Juli bae. Nah, terus ke depan doana. Ngan lamun terpati karasa eureun keur ngadoana. Itu we. Da sabab naon? Lamun pemerintah pimpinan geus kurang bijak, para bapak. Kurang bijak memberikan kebijakan yang tidak jelas, otomatis anu sangsara rakyat. Betul. Rakyat kali rakyat anu bodoh mah. Ajal mah nu leutik, leutik awak teh leutik ilmu teh. Teu sabab pian nu geuri ilmu mah para bapak pasti bisa barakah. Tapi anu leutik ilmu na para bapak. Ieu anu matak jadi masalah. Ayeuna bayangkeun para bapak kabupaten Sukabumi teh. Anu pegawe petani teh. Jadi petani teh 70%. Pengusaha 10%. PNS
70%. Sok bayangkeun. Lamun aing berpikir tukang tani, ya anu 40% teh berarti di kuapan ku petani tiap poe. Kota ieu kawagian teh Pak. Sigana lamun kieu carana. Makanya abi kemarin sekilas ngobrol bahas CTPR ke HKTI para petani lamun ayeuna CTG ya petani di Kabupaten Sukabumi tanah sabaraha juta hektar puluhan ribu hektar lencana kota kan ukur 1200 hektar kabupaten mah puluhan ribu Pak. Desa Cipenda unggul 12.000 hektar satu desa. Nah, buat kamari ngobrol kokolotot ayah abi pernah ngalaksanakeun di lapangan masyarakat Cipak cenah lamun arek mere beras ris ras kieu teh tong bau atuh cik eucreung pemerintah teh barang beres. Nah, abdi mah lain amat padi kitu teh sedih jawaban kunaon padahal abdi memproduksi beras teh lain pemerintah mana manehna anu produksi beras teh tapi masih kena rasa kena beras miskin ya Allah robbuna karim Pak. Nah dibutuhkeun meureun ieu seolah-olah pimpinan anu cerdas Pak. Lain pimpinan pinter-pinter mah loba kan pinter anu kaayaan cerdas disebut cerdas teh kumaha Pak. Bayangkeun Pak Kabupaten Sukabumi teh hampir 17.000 PNS Pak. 17.000 PNS Kabupaten Sukabumi can honor soror hampir 5.000 ya kan honor mah tong dihitung-hitung isi mulai beas teh kabedage teu laleutik ka dina tayeuna anu PNS ya 17.000 17.200 kali sapoe 2 liter daharna tong 2 liter sakter hilawe lah berarti 17.200 liter sapoe. Sok bayangkeun lamun sabulan sabaraha teh teu lamun pimpinanna cerdas nyeun panggilingan dari pemerintah mah loba duit Pak. Duit aya karyawan loba sok bupatina mah hiji jeung wakil dua teh ari karyawanna sabaraha 17.000 Pak. Piraku teu bisa nyasejahterakeun rakyat tujuanna naon 17.000 teh eta teh jangan sejahterakeun rakyat. Tapi tepi ka ayeuna lain kaayaan miskin mengurangi lain turun angka kemiskinan jadi turun-temurun turun-temurun jadi ka anak ka icu gitu tara. Nah ieu Pak anu janten bahan PR urang PR pikeun ka masyarakat meujeuhna ti ayeuna bangun Kabupaten Sukabumi. Bangunna kumaha? Sok tukang tani sing jelas jadi tukang kelompok tanina. Betul. Ulah jadi kelompok tani hanya kepentingan politik. Ieu mah ngomongna sabaraha kelompok kita 70 kelompok di wilayah kecamatan dia. Ari teh sabecaeun Pak sakelompokna teh. Ketua aja sekretaris bae. Ngomongna sabaraha ieu anggotana sakieu. Wah teh kana bae kitu. Abdi mah kabalik ieu nya ieu. 72 kelompok di Warung Kiara. Ketua kelompokna kumpul Pak sadaya. KSB ketua sekretaris bendahara. Sabaraha hiji Pak anggotana ieu teh? Tiap kelompok 70 bae cara Pak, cara kieu mana? 70 kali 70 terus sama 72 itu 2000 lebih lah. Nah iya tuh cete panulis kan biodata iya tulisnya laun bener mah cete reka arek hayang jadi balad bejajuli iya baju koko iya iya pangesian kan iya pangesian kan iya engke dimana-mana kan itu dimana-mana cete kumpul cek ayah ayah pelantikan HKTI ya HKTI teh diambil eta teh formulir teh geus mana fotokopi KTP teh dia teh KTP urang ngin KTA baju koko ya siap cenah kitu sumangkat mah sumangkat 45 pasal aya dina bar pulang ka kitu sageun pulang ka dieu teh ngasongkeun 28 siki 28 siki nu dia songgeun teh nyaritakeun 2000 teh 28 berarti
inilah pak geus nggak bisa ngabohongin sendiri, bisa nipu diri sendiri gitu. Tinggalin Al-Qur'an pan cek aja kan yuhadi unallaha waladina yadam jelema teh ieu teh umat teh masyarakat teh siga nipu ka aing gitu. Padahal mana tetap nipu sendiri pak kan deh. Lamun arek nipu ulah kana nipu kana hate salah hate teh ngijinan malaikat hate makana abdi ngobrol kieu nya kasasaha lamun jelema geus hate na goreng hese rezeki hese rezeki pak si Haji Hera di kota Sukabumi ge di Japang teh ka dieu teu moal sarta paleta hayam-hayam acan pak tandus minimat ka Gusti Allah tandus minimat ka Gusti Allah begitu abdi dokal ka Sukabumi ka dieu ikut deui di kampus Gunung Puyuh beres kuliah bareng jeung Pak Sukma cek Pak Sukma teh hen tomaka kitu ka dieu mah kawin heula dirinya nah cara bae nah dengan bobo-bohan wae cara itu bobo gawe kitu hari tadi nikah tah nikah teh pas anjeunna bade nyalon berarti abdi pas hampir 10 tahun dah nikah alhamdulillah ditingkatkan ku anjeunna gedung urang kali 3 tah para para bapak. Rencana abdi jeung anjeunna pertama akan menciptakan kabupaten seperti apa? Dagaduk itu abdi di usaha kabupaten nuju di Toipa. Di Toipa Pak tukang tani teh lain kaayaan sawah lega cara diurang taneuh unggul. Batu Pak di pahatan. Sok anu pernah hajian aya pernah ka Toipa. Sok amun ka Toipa di Mekah mah beda di antara Emirat Arab di daerah Makkah, di daerah Saudi, pertanian teh ngan daerah Toib, daerah Toib. Dipahat Pak, dipahat anu disebut ke zaman Nabi Adam baheula nyamut ku banteng teh kan sakitu-kitu. Nah, lah aya aya meunang 40 hektar malah kitu eta ukuranana ayeuna mah taneuhanana eta. Batu dipahatan cara model di Gunung Kidul lamun di dieu mah di Indonesia mah. Dipahatan batu teh menan dua tapi keluarganya seperti itu. Daerah pertama disebutkan wilayah Bedui, daerah pesisian lah gitu, orang pak kampungan. Eta si nonte si tiap keluarga teh paling punya lahan 4 petak, 3 petak. Rumah cing eta kegiatan dirinya. Ngingu sapi, taina diablukeun ka dinya. Digunukeun. Kudu kerja campurkan lagi pasir, campurkan yang pasir, pan di mata mata ada pasir lumpur, campurkan yang pasir, cai, digabung yang cai, eta pakai melat, boteng, ayana boteng hidung tu lain di mana pan di itu tu, di depan aku hidung, di depan aku di is pak, jadi hari itu eta boteng, anu jangka waktu 4 bulan berturut-turut panennya. Terus-terus, hari berapa sebiasanya pas beres 4 bulan itu dehak punya pak? Iya mantep pak. Terus dipupuk-dipupuk seperti itulah, gitu.